warahmatullahi wabarakatuh. Asupna Nasrani ka Jazirah Arab. Dekat catur di jalana wahdoh geus aya deui di hareupeun Zunwas nangtung ajeg estuning taya karingrang. Wahdoh ngamimitian cumarita bagea Raja Zunwas kumaha geus kasaksen meureun ka kawasan Allah anu geus ngaraksa diri kula. Kurang ajar anjeun Wahdoh, nyata-nyata anjeun geus nincak hulu. Raja Zunwas, ayeuna anjeun geus teu boga sasaha, prajurit kapetengan geus beak, anu saila ieu jadi bebenteng anjeun dina ngajalankeun tipu daya ka masyarakat. Paman tukang sihir geus pangheulana ninggalkeun anjeun. Kumaha kira-kira nah aya keneh tekad pikeun ngalawan kana kakawasan Allah. Montong sombong Wahdoh, kuring tetep dina kayakinan kuring. Zunwas minangka sesembahan sakabeh bangsa Yaman, sarta kami tetep moal nepi ka ngaku kasesembahan anjeun sabab anu sabenerna mah kami anu kawasa. Oh, lamun anjeun keukeuh dina pamadegan sarupa kitu, nista maja utama geus 2 kali kajadian anu mungguhing manusia biasa mah kuring kudu geus aja ku kalakuan anjeun anu biadab, tapi ku anjeun kasaksen kuring masih keneh teu cecean teu boncel. Tah ayeuna sakali deui kuring mere nyaho kawasan Allah moal bisa kaungkulan kusing saha wae. Saupamana anjeun keukeuh boga tekad pikeun margasa kami heug taya bayana susuganan ku ayana kami anu paeh. Anjeun bisa leah hate tur babalik pikir teu linglung jeung ngalinglungkeun jamarea. Ieu panah pentangkeun ka kami, entong asa-asa tapi aya syarat. Samemeh mentangkeun ieu panah anjeun kudu ngucap Allahu Rabbul Ghulam anu hartosna kalayan nyebat asma Allah sesembahan pamuda Wahdoh. Pok Zunwas tumanya ka Wahdoh. He Wahdoh, naon sabenerna maksud anjeun? Nah anjeun ngan ukur hayang ngawiwirang kami di hareupeun jalmarea. Nah anjeun arek nipu ka kami. Raja Zunwas, sing inget kami saeutik oge eueuh maksud pikeun deleka ka anjeun. Kami datang ukur nepikeun hal anu bener mungguh Allah. Kami lain datang pikeun nyokot kana kalungguhan anjeun. Terus kami dipahing pikeun bohong komo deui nipu ka jalma-jalma model anjeun anu atina masih keneh poek. Kami ngan hayang ngabuktikeun yen kakawasaan Allah tan wates wangen. Ngadenge jawaban Wahdoh sarupa kitu, Zunwas bungah sarta langsung marentahkeun kalengser karaton pikeun nabeuh bene kabuyutan ngumpulkeun sakumna rakyat Yaman ngariung di alun-alun dina raraga nyakseni Raja Zunwas mateni Wahdoh ku cara nyebutkeun Allahumma Rabbul Ghulam. Bene kabuyutan geus ditabuh di alun-alun atuh puguh jalma beuki nambahan wae ti ditu ti dieu jual hayang nyakseni naon-naon anu baris kajadian satuluina. Katingali Wahdoh geus ditangtungkeun di tengah alun-alun di luhur papanggungan supaya kabireungeuh ku jalmarea, sarta Zunwas geus nangtung dipeuntaseun Wahdoh bari jeung nyenyekel bonewa jeung Jampari siap dipentangkeun beresak. Jamparing nurut cepet ka dada Wahdoh. Tuh Jamparing warga didaekeun tembus kana dada jantawa Raja Zunwas nyaretan taklak lasa. Kurang ajar Wahdoh, nyata-nyata maneh ngawiwilang ka kami. Kumaha janji anjeun anu bieu? Raja Zunwas sing inget kana papatah anu ku kami tadi di tepi teh. Anjeun sorangan anu lali ka temah wadi. Anjeun henteu satuhu kana janji anjeun tadi anjeun baris ngucapkeun Allahu Rabbul Ghulam, tapi buktina kalah kajempe wae. Sok ucapkeun sing tarik supaya kadenge ku jalma sejen. Raja Zunwas teu nembalan
prajurit ngasongkeun Jamparing boga nawahdoh pikeun dipentangkeun anu kadua kali kadenge Zunwas ngagorowo tarik pisan Allahu Rabbul Bilsa Jamparing bersat leuwih tarik batan tadi nuruk kadada wahdoh gapres Jamparing gapres larat kana panggung apa wahdoh takbir nyebutkeun asma Allah teu sila kulahe hos wahdoh ngemasing pati tumekaning perlaya di tengah alun-alun Yaman sagletukna wahdoh ninggalkeun alam dunya masyarakat Yaman saur katerangan kirang langkung aya 20.000 jalma anu aya di tempat-tempatan mangsa harita pindah kayakinan nganggem agama Nasrani ningali kejadian sarupa kitu Zunwas lain eling tapi sebaliknya kalakuanana beuki ngeberung salengkeun manehna gorowo ka prajurit-prajuritna anu masih keneh satia aya di lebah dinya prajurit yeun solokan-solokan anu jero sarta di jero eta solokan yeun durukan anu gede pikeun ngahukuman ka jalma-jalma anu teu tunduk teu taat ka kami sarta geus kumawani pindah agama ka agama Nasrani gancang lakukeun Bengos mangasana kewangan kajadian didurukna jalma-jalma anu ngagem agama Nasrani ku katerengesan Zunwas disebut kejadian Ashabul Ukhdud. Allah Subhanahu wa taala netelakeun kejadian Ashabul Ukhdud dina surah Al-Buruj surah 85 ayat 1 dugi ka ayat 8. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asma'na Allah nu maha murah nu maha asih والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. Perhatikeun langit nu sumawur bentang-bentang totonden. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود. Jeung poe nu dijanjikeun وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. jeung nu nyaksian jeung nu disaksian. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Cilaka jalma nu boga lombang الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. lombang seuneu nu hurung ngentab-ngentab. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Nalika maranehna diuk sakurilingeunana إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. jeung maranehna jadi saksi kana saniskara nu dilimpahkeunana ka kaum mukminin. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. jeung maranehna henteu nyiksa mukminin di antara maranehna anging pedah maranehna ariman ka Allah nu gagah nu maha pinunjul. Haseup anu dibalukarkeun ku dudukan gede tina lomang-lomang anu dijieun ku Zunwas geus katingali ngebuah kalukun poeta
Tulukeun was geus nepi ka puncak kabiadaban manehanana jeung para prajurit-prajurit anu dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Mateni jelema ku jalan digebrus-gebruskeun kana seuneu anu ngagubudag di jero lomang. 18.888 Tuzun was dipateni di tengah-tengah ngaguruhna seuneu anu ngalentar-lentar sarta cinceritna jelema anu digebruskeun ku para prajurit kana jero seuneu. Kabireun aya tantungan hiji awewe anu keur naes budak nangtung di sisi lomang seuneu. Ya Allah, apakah abdi seperti usaha sangka ya Allah. Abdi karas tega pun anak masih beram manehna turunanakan tumara ku kajeman mun wasta terus ya Allah. Cek indung eta budak bari jeung Aisyah pageuh pisan di dieu kakawasaan Allah ditembongkeun ka jalma anu bener-bener sayah sumberah kana kersana. Luar dipanyangka budak anu masih keneh orok beureum pok cacarita ka indungna kalayan tatag pisan. Ibu, teu kedah hariwan langkung saya loncat wae kana durukan. Margi, ibu aya di jalan anu leres. Loncat ibu, sing percanten Allah kantos paratos nyiapkeun surga kanggo urang duaan. Ngadenge ucapan budak sarupa kitu teu talangkah awewe anu masih keneh ngais budak orok ngagajleng kana seuneu anu keur kukudan kalayan terus ka jero durukan teu kadenge jerit-jeritna Hadis Bukhari Muslim netelakeun di alam dunya ieu aya 3 orok anu tiasa nyarios masih keneh na Aisyah nyaeta anu kahiji Nabi Isa alaihi salam, anu kadua orok Zuraid, sareng anu katilu orok anu diais ku ibuna dina kajadian Ashabul Ukhdud. Guaran dina waktos ayeuna urang cekapkeun sakieu heula mugi bae sasiereun sabeunyereun sing aya pulunganana khusus kanggo pun emang umum kanggo palawargi anu parantos ngimeutan ieu rekaman di awal dugi ka akhir. Urang teuneun dihandelem hieum tuna dihanjuang siang paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui bobot sapanon carang sapakan ngeda agung cukup lumur jembar hapunten Robbi tu billahi robba wabil islami dina wabil muhammadin nabiyan wa rasulah. Rabbana atina bidunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.